dongeng ng Beo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dangu sareng pidangan dongeng Sundanya. Urang ngadongeng deui, urang neraskeun hanca dongeng anu katunda kalayan gawantun jajar carios titisan Wanara Bodas atanapi si Badranya. Atuh mugi ieu dongeng desa sanaos dongeng basa can, caten hiburan wae. Mulangkeun katineung kana seni dongengnya. Atuh tong hilap dira rojong channel Nita Roelan tombol subscribe. Mangga supados jangkolong teuing kana waktos. Urang sami-sami dangukeun deui kumaha terasna ieu carita wilujeng ngadangukeun prung ah. Ayeuna mah urang ngacatureukeun satu tas na eta kajadian situan Yansen jadi nendeun rasa kanya ah kasih Badra sabab dirina teh kahutangan budi anakna si Non Mary geus diturungan tina gangguan jalma jahat. Di harita si Non teh dicarek ku situan teh dimenangkeun ulin ka perkebunan. Wayahna Mary teh kenging amang ka kebon marki papi hariwang kana keselamatan Mary nah. Papi, nah dilarang-larang kapan disarengan ku upas aju. Oke kapan ayah si Badra anu tiasa ngajaga tina mara bahaya. Pokona, papi tengi tinan. Ula pade maksa, nah, kita nurut ka papi. Pugoe atau pikir Non Mary maka paksa kudu narima kana kaputusan nu jadi bapana. Nah jan kahyang nama sekali-kali mah bisa ulin we cenah ka perkebunan. Sedengken ari jalma jahat nyaeta si Barja. Manehna teh balik dewe ka perkebunan dap cek pamikirna. Aman pagaweana teh teu kanyahoan. Mal arah polun iya lah. Tapi tetap setika pola mah aing teh ulah nepi ka pasangrok. Saheulanan mah jeung si Badra tah si budak elan. Sok komo nepikeun ka ngobrol. Ngajaga bisi. Bisi apaleun kana dedegan aing jeung heueuh. Curiga wae lah nu penting mah. Itu ari teh cek eta si Baraja. Di harita si Baraja gawena teh biasa kuma biasa weh. Kangaranan pegawai anyar sarua jeng si Badra. Manehna teh dina gawena teh teu nyurigakeun. Bener-bener weh digawe mah. Gawena teh diingi lahan anu di mandoran ku mandor daman. Kukituna manehna teh teu panggih jeung si Badra anu digawena teh di manoran ku manora arasan. Iye, kemana wajang? Tekara di digawe. Bah. Ugu kembali ti gering nyeri botong lah. Alah. Cenah, aya kejadian hanya si Non aya nu ngaganggu. Iye, puguh kayak gitu, Jang. Ayah jalma jahat nu ngaganggu ka si Non Mary. Untung we diturungan ku si Badra. Eta budak anu kabejakeun menang newak upas aju teh ya. Anu diberok di imana si Tuan Yansen. Nya syukur we atuh bah lah. Ari selamat mah. Eut aya wae atuh nya. Gitu cek si Barja manehna pura-pura teh pura-pura we manehna mah ngarah teh kanyahoan pagaweanana. Si Barja digaweana teh bener-bener hayang kapake ku bandora daman.
Tapi biki dia mah da puguh mah nama ya tujuan mah tak digawe di eta perkebunan oge. Hayang boga kadudukan. Atuh maneh nanti maneh boga maksud. Anu tangtu. Kenalah. Ayeuna mah aing moal ngalakukeun pagawean anu nyurigakeun. Tapi tungguan. Sakedeung deui aing bakal jadi manor. Tapi tangtu we teu gampang jadi manor teh. Sabab geus aya manor daman di perkebunan teh. Gah. Eueuh cara sejen. Iwa ti kudu nyingkah kana ta si daman. Kumaha wae carana? Lamun geus jadi manor mah sugan we ka dituna. Dewek teh bisa ngadeketan si Non Meri. Enyah. Enyah bener kitu. Kitu ari teteh. Raranjang si Baraja. Tapi saheulaanan mah can ngalakukeun tindakan naon-naon. Pikeun manor daman teu curiga we ka si Baraja teh. Teka tinggalin nama gawe nate benar. Sedengken ari si Badra. Manehna nu digawe bareng jeung Mang Cimot anu di manoran ku mandor aresan. Tetela eta si Badra teh gawe nate alus. Malah napikeun pagawe anu sejena jadi aman. Ngarasa regreg. Sabab tetela eta si Badra teh aya kabisa. Lainnya ah. Eta budak teh geuningan leutik-leutik hebat. Lian ti jago nae ke tarekalan kawas monyet kitu tah. Eta geuningan usikna cenah. Hebat pisan, jago kana emosi tat malahan mah. Tadi we ningali keur di pentes ku jang arasan gitu teman dor arasan. Eta manung arasan ge bikin kawalahan gitu tah nya hareupan eta budak teh. Begitu. Ya, nu penting malah. Urang ge jadi gawe jadi jongyon. Aman bisi aya genjal mah jahat. Atawa nu niak jahat ka dieu. Atawa nu rek maokan hasil palawija. Ari aya jang Badra malah aman. Kitu ari teteh cik. Para pagawai anu keur aya di perkebunan. Menang sababaraha poe dikata eueuh hal anu matak curigakeun atawa aneh tina pagawean si Baraja. Tapi kangaranan jalma jahat neang rupa-rupa cara sangkan ngawujudkeun tujuanana. Da eta we katingali si Baraja teh keur ngancam salah saurang pagawe. Oi. Wahyana sia teh kudu daek sia. Mane jadi calma jahat. Pura-pura datang ka ieu kebon euy. Kudawek mane bakal dicangkalak terus dicagrageun ka manor daman. Sida dipasrahkeun ka Upas Aju. Ulah. Na petku. Tega teka jongklokeun. Oh. Wahyana sia. Atuh ampun. Alah, kukumaha atuh da. Meureun tangtu bakal dihukum. Leuwih hade dihukum atawa milih pae sia dikececet ayeuna euy. Jeuk si Barja bari nganjam. Puguh we atuh eta baturna teh kapaksa wae kudu nurut. Da sieun di tandasa ku eta si Baraja. Malahan maharita teh eta baturna teh pura-pura we jadi jalma jahat. Manehna teh datang ka eta kebon rek mahok palawija. Terus kitu kat ditewak ku si Barja. Dijagrageun ka manor daman. Tayo. Rek mahok palawija. Jeung buah-buah ieu jalmana nu geus rek kaguna si ka si Non teh. Cahai teh. Urang mana? Kuring. Urang lemur. Cihurip.
Nya rumah saya kuring rek mau ke Palawija, tapi itu rumah saya ari ngaganggu ka si non mah. Nyai nama orang bawa wae ka. Gimana Tuan Jansen? Urang laporan. Urang pasrahkeun ka Upas Aju. Kitu ari teh cik eta manor daman. Ate teh jalma nu nelahna teh. Nyata jang Usman dibawa wae ka imahna Tuan Jansen. Bugu wae pikeun Tuan Jansen jeung Upas Aju. Mana teh kaget. Oh, kenging newak saha ieu jalma? Kenging si Barjaya. Ieu jalma jahat teh. Bade mau ka Palawija. Ngakukeun ngaranna teh Usman. Wah. Nah laras. Laras tuan. Cik eta. Yang Usman kapaksa wae manehna teh kudu ngaku da sieun ku si Baraja. Pami kitu. Waya na kedah dihukum engga Upas Aju. Iya. Lepetkin kapang berokan. Siap tuan. Cik Upas Aju langsung wae atuh harta. Eta jang Usman teh dibawa ku Upas Aju pikeun dihukum. Ayo si Milu. Waya lah maneh kudu dihukum. Jeung bawa-bawa maneh teh nungges agak rek ngaganggu si Non. Sesanes. Terumaos. Pami bade mau ka Palawija marumaos we. Cik eta Jang Usman. Ayo sia. Kudu ditaluntik sia deuleu. Atuh si Baraja manehna teh. Si riwe sajroning hatena mah. Siapa manehna teh geus buka jasa? Nyata newak jalma jahat. Nu penting aing kanyahuan ku si tuan bule. Aing teh aya kabisa. Nyata newak jalma jahat. Dagohan si Dadaman. Sakedeung di. Aing nu bakal jadi manor. Itu ari teh cek si Barja. Pikeun manor daman mah manehna teh teboga rasa curiga langsung ngajakan deui si Barja pikeun ini teh ka perkebunan. Nangis beres ayeuna mah. Hayu we. Ngawe deui euy. Mangga. Si Barja harita nuturkeun manor daman. Tapi ka perkebunan di Karawe Dewi sakuma biasa. Si Baraja harita teh teu cukup ku kitu. Manehna neangan rupa-rupa cara. Da hayang mujudkeun cita-citana nu hayang jadi manor. Atuh harita manehna teh keur ngahulang we mikir. Aing hayeuna geus kanyahoan ku si tuan boga jasa. Juga kabisa. Tapi teh cukup begitu. Cara napi kenyingkirkan si manor daman. Tangtu lamun hayang jadi manor di perkebunan teh. Saingan nate nyata si manor daman. Ieu perkebunan teh anu panglegana. Da ari nu anyar mah anu di manoran ku si Arsan. Acan pati lega. Enyah. Aing kudu nyikirkan si Daman nih mah. Keun we. Hasil perkebunan anak. Sina ruksak. Sina galoreng. Ngara disangka si Manor Daman teh teu bener. Ngurus. Anu digarawe. Bener we. Gitu hari teh cik eta si Baraja. Atuh si Baraja manehna teh batur baralik we. Kaimana sewang-sewangan lamun geus beres di gawe teh. Tapi manehna mah cicing we di perkebunan nunggu-nunggu waktu geus eueuh jalma saurang-urang acan. Saterusna mah tutuwuhan katangkalan anu aya di perkebunan teh diruksak we. Jeung di pepelakan aja pupukna teh di eueuh-eueuhkeun. Hukuh we atuh keayaan tatangkalan teh jadi garoreng malahan buah naon ge garoreng.
pikeun manur daman basa manehna teh ngiangkeun hasil tatanen ka Tuan Yansen meunang panegor ti situan sabab hasilna teh teu sak berarti anu biasana. Nah, ayeuna mah janten awon kieu. Ieu hasil kapan teh? Puku ge muhun. Duka kunaon dari dipupukan mah? Dipupukan, dirawat, cekuma mistina tuan. Tapi nak, muhun hasilna janten kieu. Tenyuga makan, pangin tenuju musim eh. Asatika hartos, marki hasil kebun, anu di mandoran ku mandor arjan, kamari parantos, di parios ku ek hasil na sae, sakumaha ilaharna. Pugoe atu pikin, manor daman manehna geh tengah arati. Nah naon hasil keboran tebet jadi karoreng. Sumuhun tangtos we kunjisim abdi bakal ditaluntik. Nah naon sabab musababna margida ari pupuk sakalis kantena mah sami we sareng manor arsan di daramel tehnya sekup diparentahkeun kanggo ngarawat ngurus eta miara tetangkalana na kitu tah. Esa engkana ketika pendak naon marga lantarana atanapi sabab-sabab nan hei kitu adita teo borolahan Tuan Yansen jeung eta manor daman atuh manor daman temanehna teh ini teh ka perkebunan malahan mangariung cing anak buahna. Kuring teh menang panegor ti situan sabab hasil tetanen teh goreng bisi aya hal-hal anu kurang atawa masalah dina barang gawe sok kada bejakeun. Mohon buku abdi kita ngarti dari ngarawat mah tiba sa etau ge sami we deki kajian lagi gitu panginten nuju musim atau kumah ada hasilnya tesok awon baik. Wah benar pisan ya bang eh dengar ti buku ge pamanor. Nah hasilnya buat bisa kio kapan biasa nama harus bisi-bisi ayah hama atawa pupuk anu kurang halus sok pejakeun ngara gancang ditinak. Dari pangrasa abah mah sakarupina teh pupuk sae oke hama ketika tinggal. Tapi nah sepertosnya kadang sepertos ayah berit atanapi ayah hama nu sejena pugu ketengar tos itu ceketa nu digarawe pugu we atau pikin wanor daman beki tengharti sabab katerangan ti anak buah nama ewah anu salah jeng ewah hama nu sakirana ngaganggu ngabalukarkeun hasil tatanen jadi raruksak. Atuh manehna teh nepungan ka manor arsan ngabecakeun masalahna. Pugu we pikeun manor arsan ge manehna teh kaget mulai dikieuna. Oreng teh kitu mah. Nah, bet tiasa hasilna teh sami sareng hasil anu di manoranku abdinya. Sok padahal kan cara miara yoge pupukna sami. Enya pupuk ge aneh. Nah jadi goreng hasil tetanen teh. Teka harti kumang majang.
Enya, tapi kedah tetap ditaluntik. Nah naon sapu sababna. Gitu ari teh teh atuh. Akhirna mah eta manodaman teh manehna teh naluntik we. Kayaan di eta perkebunan bisi-bisi aya nu aneh atawa nyurigakeun. Tapi si Barja bisa pisan manehna teh nimbulkeun kacurigaan. Rasakeun si Daman. Cekedeung ri maneh bakal ragrag sia. Aing nu bakal jadi mandor. Keun sia. Kitu cek si Barja mah manehna teh terus we. Atuh. Manehna mah unggal balik di kawe teh terus we nyieun karuksakan di eta perkebunan. Pikeun menor daman manehna teh teu ngarti. Lamun cenah aya beurit atawa aya hama bagong kudu aya tapakna. Atawa kapanggih da ieu mah eueuh bangke-bangkena acan. Enya ieu teh aya kapas tapak di ruksak bagong. Oge di hakananku beurit. Tapi eueuh yeuh pagawe nu manggihan beurit jeung bagongna. Teu ngarti keur aing mah. Aya bae. Duh. Coba tapi lah. Sugan. Nungke mah hasilna alus. Gitu cik Manora Daman. Rekam padungan we kumaha hasilna. Anu saterusna. Tapi tepi kana waktu panen. Anu saterusna tetela hasilna teh sarua. Teh nyuga makeun beda pisan jeung hasil anu di manoran ku Manora Resan. Puguh we atuh situan Yansen teh manehna negor di bae. Malahan mah kiwari mah jadi nyarekan ookun maha. Etap damel naha. Naha teh balik tina ngurus ootota talawija oke tetatangkalan tutuhan. Mabab iya hasilna awon pisan, eh? Aduh, ampun tuan. Isim abdi ge teu ngahartos. Da ari nu digara we mah. Diperhatoskeun teh. Mani seru banget. Oge laras-laras damana teh. Tapi naha hasilna kieu? Teu kaharti. Sabab hari hasil tatanen. Mandor Arsan mah halus bae. Medenan kawean karoreng. Gitu cik situan Yansen. Aduh. Sumuhun rumah was we. Hasil teh arawon. Tapi teu rumaos ari gawena kikirang mah. Da. Seperti biasa we nu da ramal mah kitu tah. Oh, pokona aek teh hayang nyaho. Lamun terus-terusan kitu. Mane kudu diganti ne. Kitu teh eta Tuan Yansen. Atuh manur daman teh manilak ngalaketeh leuleus kadenge kitu mah. Meunang ancaman si Tuan Yansen anu sarupa kitu. Manehna ngalehos balik dewe ka perkebunan. Sedengkeun di perkebunan hari teteh Gujrud aya kajadian anu teu disangka. Salah saurang pagawe anu sok metik enteh manehna teh jadi korban cenah digadabah ku jalma jahat. Ngan bae hari teteh dina kayaan teu sadar. Sadar-sadar teh aya barang bukti. Eta mangrupa duduk kui bogana Manor Daman. Kusaha nyai digadabah teh kusaha bejakeun ka Ece. Duh ka Ece. Teu abi teh aya nu ngababuk. Teu jeuli nepikeun kalas teu inget. Ngan rarasaan teu masalah. Nyawak teh geus digadabah tapi tinggali Ece. Ieu aya duduk ku ibu gana Manor Daman. Alah masalah deui eta ku Manor Daman meureunan
hayu orang laporan. Geur kitu teh torojol aya si Barja. Oh, kunaon? Kunaon, Nyi? Iya, si Nyai teh jadi geus jadi korban jalma jahat, ieu. Cenah geus tiga dabak ku jalma jahat ngan bayar aya bukti, ieu. Aya duduk ku nama Nur Daman. Allah, masalah doi. Geus aya bukti kieu mah. Tangtu ieu teh pagawena si Daman. Kudu kajang dilaporkeun. Keun. Kuring nu tiareupna, Nyi. Itu cek si Barja tuh manehna si Barja mah langsung hei ini kayak mana Tuan Yansen langsung laporan ke Upas Aju. Upas Aju nerima laporan langsung datang ke perkebunan meriksa keayaan. Bener we aya korban nyata nyinung jeng di aya barang bukti nyata dukui Mandor Daman. Malahan Mandor Daman ge geus aya dirinya. Manehanana teu nyangka lamun aya kejadian. Ah, tak itu. Iya benar, duduk kuy. Manor Daman. Nya, eta manu kuring. Tapi basa ditinggalkan. Kuring teh kapan? Ngiangkan hasil tanen kayak mana Tuan Yansen. Duduk kuy menitu nawe di pos. Ah, tapi nah aja duduk kuy aja di dia. Jeng iya. Nyenung teh. Bener ngesi gadabah. Sama buktina ayah ya nyai duduk kuy jeng di pengakuannya nung anu mesti gara bah beda ku nggak bohong lain gitu Nyi. Laras pisan. Oh lamun nggak saya bukti kiwa ulah lila teing lah nggak jelas. Kuruh lila naluntik saya barang bukti oke pengakuan ti korban geswek tewak yo si Manor Daman teh cek si Baraja ulah sanggena nasya ulah mitna sabab kuring teu rumasa maneh wani-wani sia nyalahkeun ka dewek da teu apa sah dewek. Kapan dewek teh Manor Silaing? Cek eta Manor Daman jadi nasting atau ameka si Barja. Oh. Ai jalma jahat mah. Kudu ditindak. Geus we tewak, bau pas. Ah, bab. Wayahna ayeuna Manor Daman kudu dibawa ka Tuan Yansen. Sabab ieu aya barang bukti. Moal bisa alasan deui atawa mungkir mangga pikeun Manor Daman atuh puguh we atena teh manehna teh maniasa ngalenyap keur mah manehna teh geus di ultimatum ku Tuan Yansen dina masalah pagawean ayeuna aya kajadian anu sarupa kitu. Satu tasna dibawa ka imana Tuan Yansen terus we di sidang tetelah. Si Tuan Yansen oge manehna teh beuki yakin bisa wae cenah pagawéanna teh. Pagawean si Manor Daman jadi goreng teh halatan petana nu kitu eta we aya kabuktian kalah ka ngagadabah pagawéna. Oh, jadi jelas gawe na tebalik iya si Mandor Daman lantaran cekeningan boga kalakuan ane bejat wayana jeploskin eka pangberokan. Mangga urang hijikan jeung jalma jahat anu kamari menang nawak atuh rikis kitu mah Manor Daman teu bisa kumaha. Manehna teh dijebloskeun ka pangberokan sabab dianggapna geus jelas-jelas ngalakukeun kajahatan. Atuh eta si Barja manehna surak sabab tetela Manor Daman teh kiwari mah geus diberok tangtu we cenah manehna boga kasempetan bikin jadi manor.
ya Tuan Yansen deh. Manena oke. Katarik perhatian anak kue ta si barajaan wanian. Dina. Newak jalma jahat. Kumaha lamun maneh baca. Jadi mandor. Ngaganti si daman. Kumaha sanggup. Inya tang toswe sanggem. Sanggem tuan. Pokok nama dimimiti ayana karep. Ka manor teh bakal di manoran kuji si mabdi. Enya. Wayahna kudu bener digawena. Oke hasilna kudu halus. Sabab kamari mang hasil tatanen teh arawon. Di mangga tuan, mangga. Atu ti harita eta manor teh diganti ku si baraja. Pikeun manor arasan basa ngadenge. Manor daman teh cenah di berok we alatan. Aya kejadian di perkebunan nyaeta geus beunang ku pitenah nyaeta disangka ngagadabah nyinung. Sok padahal mah eueuh saksi. Tapi ku lantaran aya barang bukti jeung kajurungku rasa kuciwana si tuan sabab kasih tatanen anu karoreng. Bisa wae eta teh pagaweana manor daman anu teu balik. Karunya teuing Mang Daman teh. Sabab aing mah nyaho kana kapribadianna teu mungkin lamun jeung pamohalan ngagadabah nyinung. Kayak kieu mah aing geus kuduna runtik. Karunya kitu harita teh cik eta manor aresan. Atuh waktosna seep eleuh mitra waktosna nya seep. Urang cekapkeun hadui ka dieu. Urang teraskeun endina seuri anu salajengna tumangsa undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.